Ani istri binangkit ngan boga panyakit medit tekaop aya nu nguntir sacana osok muridin Ani istri nu lenjang tekaop ningali bujang sanajan loba nu gandang teu Ani toleh tandang teu Ani jaman baheula lain teu Ani ayeuna jamana Siti Nurbaya geus jadi buah carita teu Ani jaman kiwari hirupna kuning nyantri kacaroge sok mati cirina istri sejati teu Ani teu eleh gaya ngarendeng jeung budak ngora dicontoh balarea kacaroge sok satia teu Ani istri sajati nu satia kasaraki dakubung teu Ani santri dicontoheun para istri ngan hanjak kakerja Ani tarada tinulungan kasasama teu akuan osok mentingkeun sorangan teu Ani istri binangkit ngan boga panyakit medit tekaop aya nu nguntit sacana osok muridin teu Ani istri nu lenjang tekaop ningali bujang sanajan loba nu gandang teu Ani toleh tandang teu Ani jaman baheula lain teu Ani ayeuna jamana Siti Nurbaya geus jadi buah carita teu Ani jaman kiwari hirupna kuning nyantri kacaroge sok mati cirina istri sejati teu Ani teu eleh gaya ngarendeng jeung
istri dinangkit ngan